Tah, tah, kamana, Ji? Eh, Bray, tah rek kebelah dinya naon? Cicing, aing penasaran keneh kamari. Naon? Ya, urang arek aya pertanyaan deui ka maneh bae. Bae sok naon dijawab Iya, ku kami mah. Dengekeun. Sok. Ai sajadah keur naon? Nya sajadah mah atuh keur cicing, Bray. Ngaco deui wae. Make ngaco. Sajadah mah keur salat, Ji. Gusti nu agung, ta eta nu ngaco. Tanya ka Kiai Jung. Sok, nah ada di mana-mana oge sajadah mah keur cicing. Ih. Bener ieu mah. Da emang bener uing mah. Henteu, maneh mah jigana tara salatnya. Allahu Akbar, naon sangkutanana jeung tara salat? Ya heueuh, da sajadah mah keur salat. Keur cicing sajadah mah. Ih. Ieu teh aing nu lieur apa maneh nu lieur, Ji? Ih, sok tingali ka masjid, da sajadah mah keur cicing. Ih. Ah, teu aing mah. Pamadegan aing mah tetep bener ieu mah. Sajadah mah keur salat, Ji, di mana-mana ge. Ya Allah, ya Robi, Bray. Heuy. Sajadah mah keur cicing, nah make keur salat. Sok, kunaon alasanana? Make nanya kunaon alasanana. Ayeuna bieu nanyana naon, sajadah keur naon? Sajadah mah keur cicing, amun misalkan sajadah keur salat, atuh sieun meureunnan. Salatna kumaha sajadah? Aing deui nu salah. Ah, geus ieu poe kadua gagal, Bro. Ah, assalamualaikum.